dawuhana Kanjeng Nabi alaikum bimujalasatil ulama geura netepan aranjeun kabeh bimujalasatil ulama duduk berkumpul ngariung caricing jeung para ulama deket jeung para ulama wastima'u kalamil hukama jeung ngadengekeun kecapan-kecapanana kata-katana nasehat-nasehatna para hukama para ahli bijak ulama nu ngabogaan ilmu hukama anu ngabogaan kabijakan. Ieu perintah ti Kanjeng Nabi sangkan diri urang jiwa urang hate urang eta hirup boga kahirupan katenangan cek Kanjeng Nabi sok geura caricing geura ngahiji ngagabung jeung para ulama duduk dina pengajianana ngadengekeun pengajianana oge ngadengekeun nasehat-nasehatna ahli hikmah nasehat-nasehatna para hukama sangkan diri hate urang ieu hirup sangkan diri urang ieu pikiran jeung hatena subur kana hal-hal anu positif kama yuhyil ardal maitata bima ilmator sakumaha seperti halna tanah nu paeh bumi anu gersang bisa jadi subur bisa jadi pinuh ku penghijauan ku cai hujan bumi anu gersang bila mana kahujanan eta bakal tumbuh jujukutan tumbuh penghijauan ngajadi subur kitu deui hate urang anu gelisah anu gesah anu gersang anu panasan anu jauh kana kahadean bila mana orang rajin deket jeung para ulama rajin ngadengekeun kana petuah-petuah nasehat-nasehat ulama jeung hukama ke pikiran jeung hate urang jiwa urang ngajadi subur ngajadi makmur ngajadi tentrem tenang hate matak bila mana urang neangan ketenangan hate kasuburan jiwa sok geura karumpul ngadareukeut jeung para ulama tur ngadengekeun kana nasehat-nasehatna.